Untuk saudara Ahmad, coba Anda buka halaman 38. Kauluhu Waman Syakka, halaman 38. Kauluhu Waman Syakka. Delapan puluh delapan Waman Syakka halaman 38 Waman Syakka. Ayo Waman Syakka 38 ada. Babul Haidi, kalian dapat di sini tadi. Babul Haidi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Babul Haidi ariyu etaba berkutelakan head. Wanipasi jeng nipas. Al Haidu ari head. Wa eta ari itu head. Eta adam mugetih. Al khariju anu kaluar. Min kubulil marati tina kubul na awewe. Bisi hatiha dina waktu sehat na itu mar'ah. Bila sababin kalawan taaya sabab. Wan nipasu jeng ari nipas. Kua eta ari itu nipas. Eta adamu getih. Al-khariju anu kaluar min hati. Al-khariju anu kaluar itu damun. Min hati itu mar'ah. Ba'da tamami wiladatiha binasa ba'da sampurna ngalahir genana itu mar'ah. Cukup, coba Anda urangkan. Bismillahirrahmanirrahim. Dina iya pasal musonipte badai netelakun hem sarang nipas. Saparantos musonip netelakun cara najis sarang cara-cara ngalahi genana najis. Iya musonip netelakun hem. Naon cena ari anu dingeranan head teh? Huwa adamul khori, damun khori jun min kubulil mar'ati fi sihatiha bila sababin. Tah, ari head teh nyata getih anu kaluar dina kubulna awewe. Nyata eta dina waktu sehat, dina waktu kaayaan deukeur sehatna eta awewe. Kalayan teu aya sabab. Jadi getih anu kaluar tina kubulna awewe nyeta timimiti umurna 8 taun, maka amun aya getih anu kaluar tina kubulna awewe dina pisi hatiha dina waktu sehatna, maka eta disebutna haid. Tapi teu cukup cenah dina pisi hatihan, teu cukup dina waktu sehat naungkul oge. Tapi bila sababin, aya sabab. Sabab naon we? Sabab katojos atawa ka naon katakuan. We bukan nama. Sabab sabab anu mata kaluarkeun getih. Wan nipasu jeung ari nipas. Wan nipasu salajengna. Wa adamu khariju minha ba'da tamami wiladatiha. Ari anu dingaran nipas mah nyaeta adamun khariju. Getih anu kaluar tina kubulna awewe. Sabada sampurna ngajuru. Tah. Sabada ngajuru awewe pasti ngaluarkeun
Cukup. Okay. Coba Anda uraikan. Simpulkan. Kesimpulannya, iya pasate rek ngetelakeun waktu-waktu head sareng nipas. Anu dingaranna head nyaeta getih anu kaluar tina kukulna awewe dina waktu kaayaan kesehat kalayan teu aya sabab. Jeung ari nipas teh nyaeta getih anu kaluar tina kukulna awewe dina sababna sampurna ngalahirkeun. Ya, cukup. Untuk pertanyaan yang kedua, coba Anda tarkib lapad al-khariju dari qauluhu ad-dam al-khariju. Al-khariju. Tarkib al-khariju tarkibnya jadi na'at. Pelantaran mangkut nanti muka ropa mangka sifat nauki tiba ropa alamat ropana kudoma sabab kalimahna isim fa'il kaluaran sulasi mujarot babeka katol kedua wajna tepan karena wajan pa'ala ya kudu Jaya, Jaya hujung. Bokah hiji. Jaya hujung. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.